Belas -belas imah warga di leweek gegeg pangesi anu pernahnah nah di Jalan Astana Anyar kota Bandung karhuran poi Minggu berak Eeta musibah kehuruan tengogon yangken kaluwang dipadada warga sanajan eta musibah teh balukaken korban jiwa tapi karrugian Menteri keluargaga di Ergah Hontal mang rat100 juta. Hasebhideng ngepul kawan Awang Anu Wasalna Tim 15 Imah warga Digang Siitiu Nigar Kecamatan Asstan Anyar Kota Bandung Anu Kahuruan Pue Minggu Berang. Angin anu ngagelbu ngabalukaken seneng ngale lentab kassababarha Imah warga Sejena. Antukna, Peugas Pemadam Kebakaran Kota Bandung anu ngajuju ke eta lokasi Kejadian, Satekah pola mareman sene anu nga Bebea. warga nulalaju eta musibah sarda pernah na eta imah di lewak anu gegek pangesina ngalantarankan petugas dakar seseeten lebah Marman sene di masyarakat katerangan warga di Sabuderenaana sene memiti mucunghulti salah seiji imah warga anu ditinggalkan kupangesinakerdagang eta sene nga bebelah sarta ngalen taban Iam warga sejena tapi Kaang tukang eta kahuruan teh tacan bisa dicindeken juga gitu cuman nggak tahu anaknya nggak tahu siapa soalnya teman saya lagi jualan di tegalga gitu mungkin kurang lebih sekitar setengah sembilan lah sepuluh gitu. rumah lebih sih kan soalnya kan banyak sekali ya gak, gak besar lah terus ada beberapa rumah yang lagi uh, proses pembangunan gitu. jadi mungkin bahan bakunya cepat juga Minangka Tarekah pikeun mareman seuneu petugas Damkar ngeprikeun 8 unit mobil Damkar tapi kantukna seuneu parem jero 2 jam di Ungkulan. Senajan tengunyangkan korban jiwa tapi kerugian material alatan eta musibah kahuruan teh di rong tepika ratus-ratus ratus juta. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.